salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Para ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah pengawasan malam Senin, minal aizin wal faizin, dunkan ampura lahir sarang batin dunia sarang akhirat. Pamudia urang sarere aya dina ampunan Allah Subhanahu wa taala, aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala, aya dina karidoan Allah Subhanahu wa taala. Dijembarkeun rezekina ku Allah, dijauhkeun tina sarang mara bahaya, dijauhkeun tina fitnah dunia sarang fitnah akhirat, dijauhkeun tina jalma-jalma anu zalim. Amin ya rabbal alamin. Seperti biasa dina malam Senin urang nyiapkan budak arah antar napi nyeritakan tatanan syariat anu ditetapkan ku Allah jeung ku Rasulullah. Fa insyaallah niatna urang naos ngadirikeun nilai tambah pikeun ibadah urang sarerea sareng urang sarerea dikasihan ilmu anu manfaat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya, orang ngawitan Senin pertama pesan posna boboran berarti orang ayeuna di lebaran sampai ka ayeuna sabaraha minggu aya 4 minggunya 4 minggu sabulan santos berarti lamun libur lama geus hampir 2 bulan dasar orang ngajina jarang liburna 2 bulan atuh poho di bae tambah lempang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Ayeuna urang bagian ngaos fikih. Ngaos fikih-fikih eta arti kana fikih teh kukoha eta ngarti urang supaya ngarti kana tata cara ibadah. Urang kudu bisa dina tata cara wudu, urang kudu bisa dina tata cara adus, sanggeus kitu urang kudu bisa mandina adus eta mandi. Kumaha niat wudhuna, kumaha niat mandina, sebab naon lamun urang mandina teu sah boga hadas junub teu mandina teu sah atanapi teu sesuai hukum syariat anu geus ditetepkeun ku ilmu fikih menurut madhab Syafi'i eta urang salatna moal sah gara-gara mandi doang urang salatna teu diterima. Ngaji Qur'ana tadi tarim nah sebabna karena salah dina mandina. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa faraidul ghusli salasat wasiyah. Faslun ari eta hiji pasal wa faraidul ghusli ari pirang-pirang fardun adus salasatun eta tilu salasatu asya'a eta tilu pirang-pirang perkara anu ngajarikeun fardu. Fardu eta seperti wajib. Anu ngawajibkeun kana adus eta aya tilu perkara. Ieu anu perlu ku urang diingat, perlu ku urang diingetkeun, jeung perlu ku urang dipake dina tata carana. Teu sah dina mandina berarti teu sah dina salatna, teu sah dina wuduna jadi kamamana. Sadinya urang makana lamun bisa mah setiap urang bada salat dohor, salat deui. Rokat rokat sholat dohor kodokan lillahi pardo lillahi ta'ala yang ngaduan sholat sholat urang nukat tinggalin kamari-kamari urang kerepoho ternyata kudu nama gitu ya. Ahaduha ari salasa hijina itu salah satu asya'ah an niyatu eta niyat anu ngajarikeun ka farduan dina adus nomor kahiji eta niyat. Kumahan niatna bergantung dina hadasna. Ieu hadas gede na berdasarkan urang karena kaluar cimani atanapi urang haid atawa nipas berbeda atawa urang mandi natina tos sabada ngalahirkeun wiladah naon cenah kudu mandi lamun jalma geus ngalahirkeun nya kudu mandi na waitul ghusla li rafil hadasit akbari anil wiladati dina wiladah. Beda mandi wiladah, beda jeung mandi dina nipas beda. Ulah cenah imah teu naon kebiasa kalian jenang kenip,
Kita setuju sakitu hukum Allah mah tetap kudu dijalankeun. Sarajan dina kenyataanana ieu si aweta masih aya kene darah nip. Tetap kan imam mandina mandi wiladah lain mandi nipas, beda antara mandi nipas jeung mandi wilad. Aya kalau lalaki pagah henteu pamajikan, lamun teu itu darah ka salakina. Naon? Kawajiban salaki ngadidik pamajikan laki jeung batin. Wae cenah Pak Ustaz ari ieu mah cenah ngajeruna kuari mah dibelek. Henteu kaluar larangan. Atuh sarajan dibelek teh dibelek, pokona mah wiladah bae. Kan ari ngaran mah jelema anu dioperasi di sesar mah ngaranna ge dina kaluar kabiasaan nya. Tapi kabiasaan galib anu mana nu sok dipake? Kaluar tina bobogaan atawa dibelek lobana, galibna. Lamun galib bae aja eta lah hukum nu dipake ka dinya. Sabaraha anu dibelek, sabaraha anu kaluar sorang, sarang tinggal ngitung we atawa. Tap lamun jalma geus ngalahirkeun, rek ngalahirkeun melalui sesar jeung naon sajabana, tetap kudu mandi wiladah. Nawaitul ghusla li rafil hadasir anil wila yati fardhu lillahi, niat kaula mandi karena geus ngalahirkeun. Bisi tengah tinggal ngalahirkeun karena geus ngajuru. Pardu karena Allah Ta'ala. Nggak juru gue doang meyong me diajak ngomong sopan tengar bi lulus deh. Aku udah eta dehen nawaitul ghusla li rafil hadasil akbari anil ha. Lamun tina he, lamun tina nipas anin nupasa nupasa i, lamun orang tina naon ngelana terus ngimpi jima nawaitul ghusla li rafil hadasil akbari fardhu lillahi ta'ala. Tadi jima cahil jima ina nah itu orang guru sampai kadinya kumah ilam orang teu bisa niat na ku bahasa Arab afdol nama ku bahasa Arab tapi lamun ku bahasa sakopoe anu bisa dipake ku orang terjadi masalah. Dina orang mah orang Jawa bisa na ku bahasa Jawa teu naon niat isun adus mestinya lah situ lah bukan nama nah bagi sini di sini nama di masir nama kalau kau nanti mengenai nama rena kecer atau orang bisa bahasa Sunda, bahasa Sunda tidak naon daripada orang ngucapkan bahasa Arab kurup nabari salah mendingan ku bahasa sapopo sapopo tapi afdol nama pakai bahasa Arab keutamaan nama ini penting dong pakai alagaan. Bosan jeneng ngaji bab dulu di bab adus di bab eta atuh ngaji ngaji nang dieu di aji eta bae heula sapa poe dua ka ngaji jauh-jauh urang mah can bisa payan wal junubi rob al jinabati awil hadasil akbar maka urang wajib nganiatan mana niatna mandi junub atawa niatna jinabah jinabah eta ni cenah hadas geut awil hadasil akbari atawa niatna karena ngalengitin hadas gede niatan gimana mimitin niatna watan wial haidi awin nupasa iropa hadasil haidi awin nipasi alamun jalmana buka hadasna hadas ngustina hen atawa nipas tetap niatna rob al hadasil anil haidi atau walamun tina nipas anil nupasa nupasa air di mana ya ni mimiti nata niat di mimiti cai nempel nakana awal di niat nomor dua takmimul badani bil ma'i cukup ngawalat teraan badan bil ma'i kuca anu bagus nama kumbahela sebelah katuhu kulengan kain kasunah nama orang ala wuduhela terus sebelah kanan ala siram ratakan terus sebelah kiri orang-orang boronya gamus terus dan sah usah baik cuman temenang pasunah pasunah. Watakuno jang kabuktian naonan niatun niat makruna taneta nu dibarengan
bi awalil fardhi dinami mitina fardhu wa huwa awwalu ma yusiru min a'lal badan. Ah, ngamimitiana niat eta dina mimitina urang ngalakukeun ka farduan dina mandi wa huwa awwalu ma yusiru eta mimitina ti mimitina mana anu rek dikumbah ku urang ti heula. Kumacarana kumbah curuk teula nawai tilgusna tileungeunkeun sah teu naon. On naik niat ke ulama ni karena ngilangkan hadas gini parung karena Allah disiram di lengut temas Allah nambahnya perkara anggota badan orang anu rek pertama dikum dikumbang ya. Au asfali atau warik tina mimitiana suku atau warik dipanggiling handap tina awak orang ya tasuk suku teranaon ngan etang urang afdol teu leuwih afdol mah ti kanan heula nawai tulusna kana siram geus oh seratak geun dirinya maka disunnahkeun urang make sabun ngalorekan ceuli wajib eta sunnah hukum nalingliang kuku dibersihan tah kana dina cukup hukum fikih teh mah ulah ngamanjangkeun kana kuku kecuali lamun kuku nu anu cing pinggir gunana pikeun ngarorek ceuli ngabersihan tai ceuli irung dibersihan tang meunang pasunahan. Nah, tapi lamun urang keur puasa mah teu beunang eta ngarorek ceuli atawa irung batal. Kumaha cenah hukumna lamun bulan puasa urang geus ngalakukeun hubungan suami istri atuh mandi bae biasa. Naon cenah urang kudu mandi na meh subuh atau waktu sahur atuh ulah tiris. Kemarin datang waktu subuh setengah lima, jam lima waktu subuh atau jam lima subuh atau orang jam lima kurang saparapat mandi tenang untuk kudu tengah put yang pertama karena telah menjelma masuk mandi tengah put tingkat ciri eta tengah di kanan hub ayo udah geron mandi salah kijin pemaju kubuas sekarang nak emak kudu katiris ya. Pasti anak dari sini mana nanya, emak tempat tiris mandi, emak mah haridang. Haridang. Putih di sarut. Ya lah, emang kan. Ternyata kalau tak kudu ngaji tadi dia. Tang ulah nyontohan kan. Mungkin anak pun cacat, aku anak bilang nanti kan yang mungkin nak kena capek tang dia nya. Bukan sejak 6 tahun, 5 tahun. Hei, cenam mah aing keur penting mandi jeung jam 2, Bu. Mah dia mandi teh wae. Kok jeung aing mandi duaan. Tah. Lah sampai cacat. Ya main mantui main ngemandi bae dong penting ya Bu. Tah mah. Nah, emang kan orang kudu ngaji. Wal mualatu jeung tuluy, tuluy terus tumerus eta. Jadi ulah kagan karena ulah kaselang kunana. Naon dengan catatan selagi masih basuh dina awak urang disambung ke naon. Jadi ibarat wudu urang wudu umpama keur ngalah wudu di masjid ieu cayna pareum teu bisa ngalah wudu nu sebelah kenca. Lompat urang umpama ka musola ka dieu. Jadi aya cayan diteruskeun nu kenca teu naon salagi cayeun tegar. Bari ulah balik deui. Ah piraku nya makana urang wudu ngaji. Fikih eta tatanan hukum syariat Islam madhab da madhab Syafi'i anu kurang dipake mah biasa na anu galib kurang dipake madhabna pendapatna kitabna ilmu kalau fikihna ilmu fikih menang Imam Syafi'i ya kurang make nah pake eta bae urang sebelum pindahan madhabna sabaraha mana tu opat madhabna fikih mah makana urang ulah naon ulah berdebat dina ikhtilaf, ulah berdebat dina ilmu fikih, ulama sini kan kuno, untuk kuno, ulah mas ini kan antara sholat sunnah jeung ka sholat sunnah, ulah mas ini kan taraweh 23 atau 11, ulah mas ini kan naon tahlil jeung lain saja bah, nah ulah, anak itu kan. Atau nu bikin anu nyieun permusuhan sesama umat Islam teu beda salat tajuk urang di hewan dibid'ahkeun eta ulah
atau kuari mah panjelema palalintar urang geus ngaji Quran bae dicium eta Quran di urang biasa di kampung gitu teh nya. Subhanallahul adzim. Debenang. Bubatur. Haram. Sebab nah, Rasul teu nyontokeun luang kitu. Heh, Ceng. Ulah saheuras-heuras eta ngaji. Eta Quran dijieunna, dijieun dibentukkeun jadi bukuna ka jaman sahabat saha. Udah begitu nyimpun atau pacan ayah zaman Nabi mah can ngabentuk luang Quran ucan. Ulah saheuras ka bid'ah teu eueuh kidituna teu geus sinu kitu ieu kecuali lamun dia ngising di pangimaman ka karak wae digebugan. Dia mah jelema nyium Quran geus subhanallahul adzim dicium di ledek. Mana contohnya Rasul kita nyontok, astagfirullahaladzim. Lamun deket dia kuai ngomong nanti lewat telepon dia kuai pasti dibabetkan dia kuai. Anjakal. Ini kakarak hijrah. Hijrah ngapalkan hadis, ngapalkan Quran, ngapalkan tafsir, ngaji jurumiyah ente. Lebang dia, kasar. Udah sebab lah, deboga tatanan, deboga aturan, tata cara maca. Maca nak jelema Quran dicium dibid'ahkeun diharamkeun Rasul geus teu kitu. Keur jaman Rasul pancen ngabentuk jadi Quran. Keur jaman sahabat Sayyidina Utsman kakarakna disusun, kakarak dibagi ka tiap pelosok, ka tiap-tiap negara. Itu sampai ka kuari bukir doang kitu. Tawas tah bisi aya jamaah urang ngiluun kitu teu uleh tah. Wah ngiluun pas pan bid'ah. Naon-naon moal ngada hareup berkat mungkin. Wariung per langariung bid'ah. Oh zaman Rasul lah. Wah daun cauk zaman Rasul mah di Arab mah. Aye palapakor. Bid'ah meureun eueuh ti dituna teu melak cauk di Arabna zaman Rasul mah. Nu aya di Indonesia. Geus urang meuk ngariung-ngariung mah. Ulah bareng ka dukarawit. Nang loba-loba kuat. Kana abdi nu wae anu nga SMS unda lepot. Ari dia nya. Bid'ah itu bid'ah Nabi Muhammad gitu boga mobil bogana kuda jeung onta lamun dia ke Arab pun naik kapal bid'ah zaman Nabi can aya kapal naik onta dia tidak sampai ke Arab kelap-kelap di laut merah awas ya karena jamaah di dia awas kata pinter orang Yunus pinter ngomong hadis Quran wah gagah tuh menang belajarin ngan ingat kelemahan itu bisa nang sorok. Nya, lamun ada ngomong paslon bisa dibaca sabar wajah eta paslon. Paslon, paslan, pas. Kunaon bisa dibaca paslon? Kunaon bisa dibaca paslan? Kunaon bisa dibaca pas? Nang keterangana. Ada yang gitu bae geus? Pernah dia cerita ieu mah hadis bini mah. Pernah panggil jeung hiji babaturan. Eta jelema ka arah hijrah. Waduh, pokona mah tarangan sidung bersih di mana ge. Eta calana saluhur memuncangun. Panggil ngobrol bae manehna ngeusi acara harita kersambutan kawinan beres beres bae ngobrol kuduna mah urang ulah maksa ka ieu benar ieu tat ieu ieu teh alatul malahi alat kaulin kaulinan mana utama siapa karena nu make alatul malah alat kaulin kaulinan ke atuh dia mah kuduna kumaha alat kaulinan urang mah pamajikan doang ai kita atuh aya oh gitu. Terus lamun ieu inta ngomong ieu sapeker ngaharamkeun karena sapeker dengan alasan alat mainan. Oke. Okay. Tapi dia ulah make HP. HP dia naon? Oppo. Make WA aya, Facebook aya, Instagram aya, tolol. Mic diharapkeun tapi HP mah ulah make HP. Make naon? Tarik ku dia kaleng susu make benang naon jangan bau lah. Kayaknya mana murid tamali. Oh, terus ngomong kau hitungan pinter ya menang ngomongan dikirkan doang. Iya, inta ngomong-ngomong masalah agama doang ngumpang ahlina karena agama. Sorangan iya ngomong masalah hukum fikih doang ngumpang di sana dina hukum fikih. Sorangan ngomong hukum Quran doang ngumpang pinter na ahli tafsir. Sorangan ngomong hadis doang pang pinter na ribuan katalar hadis. Pula barek nanya tad ke sorangan. Tadi sorangan ngemejakeun dina tadi keur sambutan wa min ayati anu khalaqu lakum min anfusikum ajwaja. Dina ayat eta aya dua min. Min pertama bi makna naon, min nu kadua bi makna naon? Bisa dia ngajawab aing cium tangan kana dia. Sampai
mereka muak-muak nak. Itu tah. Ulah mentang-mentang pas sehat ngaji Quran, tapi tinyaho. Min kahiji mana naon? Wa min ayatihi an khalaqalakum min ang pusikum azwaja. Min kahiji jeung min kadua naon bedana? Hurufna mah sarua tapi beda dina makna menurut ilmu na. Min kahiji bi makna istifham, mafhum, pasti pertanyaan kene. Min kahiji mafhum. Wa min ayatihi ta Allah tina sabarena ciri-ciri kawasan Allah. An khalaq lakum Allah geus nyiptakeun dina maraneh kabeh min kahiji mafhum masih kena pertanyaan Allah nyiptakeun kana urang naon ieu tina sakabeh dina sawarena tanda-tanda kakawasan Allah Allah geus nyiptakeun makhlukna nu kadua min angpusikum azwaza tah kakara min nu kadua min lil bayan ngajelaskeun Allah nyiptakeun kana makhlukna kana nyiptakeun kana manusia berpasang-pasangan min angpusikum azwaja dina diri marane kabe angpusikum azwaja supaya naon maneh nikah jadi antara min gaji min kadu kadua eta begitu ngomong geus cicing kitu dicecer gantian bari karopo. Ngopi tak? Tentu ngopi ya. Harap kok, muntus orang haram. Cepulah, ayo ngarap kebaik jojong baik. Cek dia haram, ayo memual. Weh, kan katanya ini mulut ayat Quran yang merugikan. Cek saha, ayo ngarap kok merugikan. Duit-duit ayo. Katanya merusak badan, usah jiwa. Hei, bapak kalau ayo jadi pelang bongguan tuh. Mak itu, dia 85 tahun, 100 tahun, canpae. Ngarap kok baik. Ayo tuh harap kok ke modar. Jadi ulah ngaitin antara rokok jeng. Haram geus masing-masing bae. Lamun nya haram mah haram geus diharapkeun ku emu di baheula ditutup ta pabrikna. Geus cicing bae. Ulah hayang bener teh sorangan kabeh ngabogaan ilmu, kabeh ngabogaan pangarti, kabagian boga tata cara hukum. Kabeh teh bisa ngomong ta sampai ka balik sampai ka kuah di hewan lagi. Kumaha dia bae? Rugi nyawa macam dia mah. Kana lah dia manuk karek pindah teh nya gitu. Udah pemahaman baru kieu. Dan orang nguburkan ke ayat talqi. Emang ke ayat dina kitab mah ngan saukur wajib dipandian, wajib dikafanan, wajib disolatkan, yang wajib dikubur kata talqi, tahlil, terus marana salaw salawat, salawat udah mau kencair tau mah kan eta anu dibaca ku orang tahlil orang maca fatihah maca kulhu falak binas ayat kursi jemuji ka Allah eta kan kalimat-kalimat Allah maca kulhu jauh lain sejabana eta kan ayat-ayat Allah. Lamun urang ngagungkeun ka Allah maka bakal diagungkeun ka Gusti Allah. Etalah ku barokah anu dibaca ku urang ngajadikeun syafaat engke jeung urang di yaumil qiyamah. Mungkin lamun anu ngabida-bidah kitu teh bawa ka dieu ka jalma eta. Pasti aya ku ari. Sira lah buah sanga buah dag dieu. Banyu biru sakeh. Lupa ku ari sanga jamur. Nah, gua dimusuhan ulah dimusuhan mah. Salagi Allah na salwa, Rasul na salwa, salat na tu lima waktu salwa, kabeh ge urang ikhwanan dudulur, duduluran. Beda dina pemakaian fikih, ikhtilaf kana ge fikih mah, maena make madhab Maliki, silakan. Maena make madhab Hanafi atau Hanbali, silakan. Urang make Syafi'i. Syafi'i fikih Syafi'i, lamun urang make Syafi'i, make fikih Syafi'i, ulahnya wakanu tilu. Anu lain jadi hewan karena sapi itu ulahnya rapi. Kau mau lama sampai ngagoreng tuh mah? Benar. Ya kalau akhir zaman waring ke senararim, lama limbo, perlu hati-hati lah. Wal ikti salatu mas donatun sabata asyara jeng ari adus anu disunnahkan eta ayah 17 hiji goslu goslu jumati eta mandina dina poe dihadiriha min waktiha min al fajri sodik anu disunahkan dina mandi gede sunah hukumna urang mandi ged
kedeji dina waktu poe Jumat karena orang rek ngahadiran anak karena Jumatan. Gimana waktuna? Minal fajri sodiki timimitina keluar fajar sodik atawa jam opat meme subuh. Tah sunah urang. Nawaitul ghuslamin yaumil Jumati sunnatan lillahi. Kan orang manyahu namanya indek sholat Jumat itu jam 11 bae. Mandi indek sholat Jumat. Tidak orang mandi suge-suge. Tuh, pengaruh ngaji. Jadi dong untuk doa tengah mandi doh. Mandi bae isu. Nawaitul ghuslah min yaumil Jumati sunnatan lillahi. Awas sunnah, bahasa nagilan fardo. Itu tak. Nomor kedua. Wagosloidaini nomor kedua na niat mandi nakar narek ngalakukan Idul Fitri dua id Idul Fitri jeng Idul Adha. Waya dulu waktu hadal goslo binis pilaili yang ari asup waktu na etamane binis pilaili dinasapal. Tidak setengah napet, peti. Nawaitul ghusla min yaumil idul fitri sunnatan ilahi. Ala ieu rata-rata ieu lamun poe lebaran pas mandi kawihan ge. Kenaon boga baju bag. Tos pasti mandi teluk mandi ge poe lebaran mah pasti menawa. Jeung busik ieu teluk mandi taun pasti mandi lebaran mah. Karena naon? Boga samping bagus. Eta niatna nawaitul ghusla min yaumil Idul Fitri fardhu lillahi atawa Idul Adha nawaitul ghusla min yaumil Idul Adha sunnatan lillahi lain fardhu sunnah hukumna. Tadi hiji pasunahan mandi di saat urang rek salat Jumat, nomor kedua urang rek salat Idul Fitri atawa Idul wal istisqa jeung nomor saterusna sunnah urang mandi rek di saat salat istisqa. Salat istisqa salat naon? Salat mentahud hujan. Kumaha nawaitul ghusla. Terus jeung istisqa sunnatan lillahi. Niat ya, kaulah mandi karena rek ngalak panas sholat istisqa sunnah karena Allah ta'ala sholat istisqa atas sholat minta hujan supaya diberi hujan. Jadi orang mah alhamdulillahnya hujan tak adik dipentak ngabret-bret bah alhamdulillah. Masa terusna wal khusufu jeung nomor saterusna sholat gerhana al komaru lil komari hiji gerhana bulan wal kusupus samsi jeung gerhana mata poe matahari mata poe sawo srengenge lah basa Jawa mah tah urang disunahkeun mandi bila mana urang rek ngalakona salat gerhana bulan atau gerhana mata gerhana bulan gerhana mata poe matahari ieu matahari bangkrut teh kuring mah gerhana bulan jeung gerhana mata poe mata poe sunah eta. Ada urang lain puing ke penting aya gerhana nyekel HP kami di video tolol dia salat hayo dikirim pada Facebook kana WA nanti malam ada gerhana poloko dia salat dua rakaat rame ayo karena abdi anu ngirim mah pausat bener teu penting aya gerhana nyaho aing mah. Ipat bahasa begitu, deuk naon urusan aja lain. Rek aya gerhana atau gerhana sabodo bagi aing mah, eta mah urusan aing. Aya gerhana bae aing salat, aya gerhana moal, kapusing-pusing kan mikir gerhana. Mun tama dia rangit-rangit dengdek deuk deungeul imah dia kakarap dia. Usah nanti malam katanya ada gerhana kumaha tangkorak dia bae, aing teu ngarti. Ieu mah aya gerhana ieu, papi hujan mah nyumput di tempat lucaan di video buat momen. Dia masya Allah. Esek jema korban TikTok mah. Pan dina agama diajarkeun lamun aya gerhana geura urang ngalawudu atawa man
mandi karena gerhana bulan tawa gerah mata poe mandi sholat tua rokaat lain bawa update status belegu buat sabah hirup tuh berkah saraneh zaman kuari mah jemaat tabrakan di foto ayat caah tsunami di video hai kumaha idara di tengah hati zaman ya menurutnya lain atau nggak senang kita sama doa media media kita sama doa ya yang gerhana udah hal itu para nunggu sholat ibu ibu berapa kira cina kepeti yang gerhananya masya Allah atau yang gerhana ke orang sholat ucap pun ke orang doa doa dirinya jadulah kepo ibu doa yang paulah ulang ngirim foto bisa capek lantu bat batu bat timung-timung teh ya. Nomor satu rusna wal goslu min ajli goslul mayit. Nomor satu rusna musliman kana au kafir. Nomor satu rusna disunahkeun urang mandi saencan mandian mayit. Mayit nama jadi ya musliman kana au kafir. Mayit nama rek mayit muslim atau mayit kaf kafir nomor rek mandian li ajli karena ayah nama mayit awas datanglah mayit kurang ada lemayit ajli min gitu bahasa nah bagus lu min ajli gua sil mah mah itu rek mandian mayit rencana tahu orang kudu disunnahkeun mah dipraktekeun teman di lembur di urang yo gampang batur mah boro-boro mandian teh bari ngarokok pasti kabeh gitu kabeh mirung bari ngarokok wah tak kuduan anak orang mandian mayit tak kuduan anak hiji pun bisa ngacai nak ulah diwadahan karena naon bisa ngepret di keluh kalau lamu buka cepat tidak saya tambah ya seret tambah dia tu dia rata tidak naon pakai wadah kan di tuh dengan dulu ulah sakira kira di saat orang mandian mayit cai nak ngepret di keluh rata-rata jelema teh mandian mayitnya. Rata-rata nu sekolot bae nu budak-budak abdi kita daeng mandian mayit kuna di sini deuyeun kan. Terus urang dipandia, disampoan, gosok gigi, ingkan bising seuri bae, Pepsodent. Emang gitu disambungan, culina dibersihan, irungna bersihan, colok bersin teh. Terus disikat gitu. Eta kawajiban mah kudu anak incuna keluarga nah kebenar matur kudu nama kudu keluarga bagi Abdul lemah ngan lamun orang teu bisa teu naon kumatur bagian mayit tah nomor saterusna yang si sunnah keun mandi pikeun jalma kafir anu rek asup ka Islam sunnah lamun jalma kafir rek asup kana Islam sunnah eta urang mandi sunnah keun mandi terus nomor saterusna walal majnunu jeung jalma gelo jalma edan cageur sunnah dipandian wal mukma atau jalma sakalor jalma ayan tapi itu das ayana dipandi pandi adalah sunnah hukumna ya asana mah ieu nya asana jarang memakin wong ki jarang anu mak sanajan hukumna sunnah mun bisa mah lakonan mun bisa mah lakonan naon semudah-mudahan tina hal-hal anu leutik eta pasunahan anu kurang dilakukan ngajadikeun nilai tambah pikeun ibadah urang ka Gusti Allah ngabung berat kana timbangan urang ke di akhirat lakukeun eta mandi sunah mandi gerhana mandi rek salat Jumat Idul Fitri atawa Idul wal goslu ing dairadatil ihrami terus nomor saterusna disunnahkeun urang mandi di saat rek ihram
om. Nek om. Wagos lo lidohol el makan di jam disunahkan di saat kurang rek asup ke negara Mekah sunnah hukum nama mandi wal mabitu bimuzdalifata warawiyul jumari yang disunahkan mandi satu acan nalang jumrah atau cicing di muzdalifah maksudnya wagos lo lidohol jam disunahkan mandi gede di saat kurang arek toap dipakai tuh ya kunci lemahnya jarang boro-boro mikiran mandi barunya peta 17 perkara tadi sabat asro pasunahan mandi gede awas tadi mah tuh nunggu nepe ya mandi wajib iya mah 17 mandi sun. Nah, itu gue sudah ya, pilih hadasin akbari sunat tadi tak salah. Kita mau kuah barlo ilai, beda sunatnya. Namun dari sunat Idul Fitri atau beda. Nah, itu gue sudah ya, pilih hadasin akbari. Itu gue sudah liyau mil Idul Fitri sunat tadi ilai. Awas beda nah, anu tadi mas sunnah, anu itu mah gue sudah wajib. Seperti desni biji mak nomor kedua nak head. Nipas melahirkan terus cuma maut eta mah hukum nu hukumna wajib hari pasunan kali mah Idul Fitri mandi Idul Adha mandi rek poe Jumat atau mandi rek ngaranna salat gerhana bulan atau gerhana mata hari eta mah sun sunah lah pangaosan pembukaan urang malam ayeuna. Mudah-mudahan aya manfaatna khususna pikeun diri abdi pribadi umumna pikeun urang sarerea ba insyaallah urang kaasup kana umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang sebabna urang masih kaasup kana umat Rasulullah tabi'in tabi'in urang kaasupkeun kana jalma anu nutur-nutur kana ajaran Rasul insyaallah urang diakum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang kangge syafaatna di dunia sareng di akhirat wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.